Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang dangu deui sareng kince. Alhamdulillah kanggo dinten ayeuna tiasa nepangan deui. Satacana dipedar icarios simkuring nganuhunkeun kanotos like, komen sareng subscribe-na nya atur nuhun. Atuh di mana wae ayana mugia dipaparinan kesehatan sareng digampilkeun dina milari rezekina amin. Masih nyarioskeun jimat panglaris bagian ka-5-nya ye karya Ibu Enok. Kumaha lajengna ieu cariyos mangga urang kawitan. Saenggeus Nyi Oning asup ka jero imah jol-jol budakna datang sabari ngajingjing es jeung jajana. Bari oces adi lanceuk laleumpang bareng tina emper. Kang Oding nempokeun imut budakna. Duh asa bungah nempona komo meureun lamun bisa jajan unggal poe nempo budak bisa jajan kacida bungahna. Aduh mudah-mudahan wae. Papa ieu esna candakeun atuh gelas bapana jang sakalian eusi cai entehnya. Budakna ukur unggut terus asup ka jero imah gap kana gelas. Gelas mug anu gede cur nyicikeun cai tina panimal ngaleor deui ka hareup. Ieu Pak kanggo Bapak. Hatur nuhun jang, hatur nuhun. Es batu terus diasupkeun kana mug. Regot bangun nu nikmat ngaregot cai tiis. Saenggeus kapoe dileuweung budakna leumpang kagigir imah. Rek ngala undur-undur cenah nya kitu keur ulin-ulinan da teu boga cocoan jiga batur kur bisa ngalaan. Undur-undur oge aranteng budak teh gap goledag. Kang Oding nangkarak dina kursi awi reup-peureum nungguan sikasan anak buahna Haji Jumadi datang rek muat suluh. Asa karek oge les tibra sare teh geus kadenge sora Nyi Oning ngagorowok kageroan budakna nu cikal. Ujang ngalacai buru ujang yeuh pinuhan gentong sakalian jeung bak mandinya ceuk Nyi Oning gandengan ti jero imah. Anya mak nya. Kang Oding ukur ngulisik kituna malikeun awakna. Pak, apa sora si bungsu kadenge ramona ngusapan puhu leungeun. Apa itu aya mobil Bapak? Cek budakna sabari ngoyag-ngoyag puhu leungeun. Kang, itu sikasan Kang geus datang. Cek sora Nyi Oning kadenge tarik. Beuki deket ceuli. Nya Kang Oding ngulisik malikeun awakna bray beunta korejat wae hudang. Oi, geus sare Kang geuningan. Sasarean wae ieu teh. Nungguan maneh lila pisan. Tembal Kang Oding kituna jung nangtung hudang. Murukana tumpukan suluh beureum. Anu rek dimuat kana mobil pick up.
Sanggeus kitu mah Kang Oding jeung si Kasan muat suluh kana bak mobil sabari ngawangkong ngalor ngidul. Nyi Oning mah diuk sabari ngalahun budakna nompokeun nuker muat suluh sabari ngusapan sirah budak cenah meh bisa perem. Barang kerjongjon muat kana bak mobil rag aya motor gigireun eureun gigireun mobil. Keur sibuk dik. Ae Ned kelanya yeuh keur muatkeun suluh heula. Ya sok cina jongjon wae. Uing mah rek ngabejaan hungkul ya. Isuk kan jadi mangkat teh. Maneh isuk-isuk nyampernya ka imah uing ke hade poho. Oh nya tuh sabar hajalah mak jadina ieu teh Ned. Kan menang 18. Geus lah kanjeun sakitu oge. Da eueuh deui geuningan. Eta sakitu oge nu untung we aya. Neangan ti Mamur sejen ieu teh. Ah kumaha ieu teh San? Maneh rek milu moal mangkat ka kota isukan. Loh uing mah kacang-cang ku Haji Jumadi. Bisi dicarekan keh ku Haji mangkat ka kota mah kumaha? Naha atuh Kang. Cek si Uned tumanya kituna bangun nu saran. Oh jadi kieu kuring teh boga sangkutan ka Haji. Jadi lamun usaha kanu jauh bisa ambek Haji teh ditagih bae acan aya jang mayarna keur madu kumaha bingung. Atuh pan rek usaha ke kota oge. Aya atuh jang mayana yeuh erek. Oh hese Ned hese yuh bingung kurang teh. Nya Ned hese si Kasan mah manehna teh kepercayaan Haji lamun mangkat ka kota moal bener usaha ge pan si Hajina kitu da nguruskeun naon atuh ku hanteuna si Kasan. Adik itu mah hebat atuh. Geus jadi kepercayaan masan. Oh nya eta lamun kuring mangkat moal jalan usahana Pak Haji kitu tah. Nya tunggus urang rek kabejaan wae atuh nu sejen. Bener. Ek neangan deui we kuring mah nya. Geus kitu we heula nya. Nya siap galenyeng motor si Uned indit. Si Kasan jeung Kang Oding unggut. Si Uned anu ngelakson samemeh indit. Beres muat suluh si Kasan terus makirkeun mobil. Jeleng Kang Oding naik kana mobil celek di luhureun suluh. Kelayang mobil indit. Nyi Oning terus asup ka jero imah ngais budakna nu sare. Goledag budakna disarekeun dina luhur kasur. Nyi Oning terus lempang wae ka goah. Atos parinu Ujang. Tacan mak tilu balikan deui meureun keur gentong mah tembal budakna sabari lempang deui keluar ngajingjing ember. Jok gek Nyi Oning diuk dina jojodog cetrek nyetrekeun gasolin geus siap rek nyangu da bisi hujan deui. Urang kocapkeun Kang Oding anu mimilu jeung si Kasan rek ngabongkar muatan suluh anu ti tadi imahna kitu parantina muat jeung ngabongkar teh duaan bae
meh menang upah ti Pak Haji sakalian rek sasadu ka Pak Haji moal bisa ngayakeun deui suluh belum darek mangkat ka kota Haji Jumadi anu boga usaha kana bata beureum sok melian suluh ti warga salah sahiji ti Kang Oding nu sok bisa nyanggupan suluh pikeun ngobong bata atahna. Oh, sabaraha kubik eta teh Oding sora ngagorowok hareupeun imah Pak Haji. 3 bikeun Pak Haji. Pas sakitunya tadi korupsi ku maneh. Ukur wae atuh ari teu percanten mah Pak Haji. Kang Oding jeung Kasan ting calengir kituna asa ku kajida Pak Haji teh sakitu geus langganan ti Bareto angger wae curigaan. Sanggeus rengse bongkar si Kasan terus markirkeun mobil dina jero garasi. Ari Kang Oding terus bae muru ka hareupeun imah Pak Haji. Asampak Pak Haji keur diuk bari ngageber-geber make hihit regot kana kopi. Arek ngopi maneh ding, arek ngopi. Aduh, teung teuingeun atuh. Sakitu tos digawekeun tadi bere kopi-kopi acan maduh heuheuh. Atuh jelema mah kudu tatanya heula ieu. Bisi maneh keur tirakat euy. Lebar keh teu kainum. Asih sih. Dijieunkeun asih. 2 cikopinya keur si Oding jeung si Kasan ceuk Pak Haji ngagorowok kanu di jero imah nitah ceu asih anu sok boburuh nyeuseuh jeung beberes imah di Pak Haji. Sakadap juragan urunyung si Kasan datang tigigir imah Pak Haji. Kumaha San geus cukup suluhna. Oh nya keur sakali ngobong mah aya lewihan kene Pak Haji ieu teh. Atuh kudu meuli deui euy suluhna. Da geus loba nu kudu diobongna. Kumaha ding? Bisa teu maneh isuk nyadiakeun sakubik sapoe suluh teh. Duh hampura Pak Haji, hampura. Ieu kuring ka dieu teh sakalian we rek sasadu ka Pak Haji. Isukan kuring rek milu mangkat ka kota jeung si Uned. Hayang ngarasakeun we usaha di kota. Sama. Kalakah mangkat rek mangkatnya. Nah, atuh di lembur oge apan loba usaha teh. Ngeureuh ieu lain. Duka tuh Pak Haji, kumaha deui? Nya, sok sanajan ngeureuh oge, ari di lembur mah geuning puspas bae geuning. Taya nu nyesa ieu teh ceuk Kang Oding wakca cumarita kaayaan. Kumaha atusan ieu? Saha deui nu sok ngalaan suluh teh atunya? Saha deui nya ieu teh? Can aya ke atuh neangan. Sugan wae we aya sok ngalaan suluh beuleum kitu tah Pak Haji. Kopina ieu mangga ujang. Ceuk Ci Asih kituna norojol mawa cikopi ti jero imah. Nuhun nya ceuk nya katampi duh kopina. Geuningan seger kieu Bi, kopi naon ieu teh Bi? Kopi hidung ujang. Pantesan atuh Bi. Seger Bi nya Bi.
Tumohon ujang. Cek asih unggut. Sabari imut terus asup ka jero imah. Sikasan bangun keur ngalamun melong panjang nginget saha nusok ngalasuluh belum di lemburna. San ye dengekeun geus atuh teu kudu dipikiran teuing deui. Eueuh teuing mah neangan kelembur sejennya. An hati-hati ye ngahargakeunana da jauh kudu make bensin ye. Oh nya Pak Haji nya siap sok kadinya atuh dinum heula kopina ke bisi tiis tengeunah atuh. Gap Kang Oding jeung Kang Kasan kitu kana gelas kopi regot diinum meuni nikmat. Ke heula ding euy, tungguan heula nya. Rek ai mah heula nyokot duit nanya. Cek Pak Haji sabari hudang tina kursi terus asup ka jero imah. Kang Uding ukur unggut. Ari sikasan masih keneh bingung dititah neangan jelema nu sok ngala suluh belem. Kieu wae atuh ulah wateng di pikiran ye. Kege aya atuh ulah kedernya nu penting mah suluh ayang keh dina waktuna mah jang. Lain kitu Kang euy. Adi neangan jelema anu sok kaleuweung teh ayeuna mah hese. Jaba isukan jelemana mangkat ka kota ieu deuh. Asal lieur aing duh, lieur pisan. Apaan cek Pak Haji? Gampang cenah neangan tatangga lembur mah. Aya mobil ieu apaan? Bareng keur jongjon ngawangkong mere pamandang kasikasan jol harita aya nu ngurunyung. Jol Pak Haji nyaeta keluar ti jero imah gek giuk deui dina kursi urut tadi sabari ngababarkeun duit nu beureum terus dihitung. Sabaraha kubik tadi teh euy suluhna? 3 Pak Haji. 3 kali 8. 24 nya. Sumohon Pak Haji. 24 tah upah ngabongkarnya jeung muatna 60. Jadi 300 nya yeuh duitna pek hitung deui cek Pak Haji kituna ngasongkeun duit 3 lembar nu beureum gap duit ditampanan ku Kang Oding. Teu kudu dihitung Pak Haji teu kedah datos katampo yeuh hatur nuhun. Ieu keur maneh San? Duit diasongkeun ka kasan 100.000. Iya mah kerjajan budaknya ka hade ding. Cek Pak Haji ngasongkeun duit 5.000 keur jajan budak cenah. Hatur nuhun Pak Haji, hatur nuhun pisan. Mugia wae atuh sagala sadayana kasayan Pak Haji sing dibales ku Allah. Kituna teh gap wae nampanan duit ti Pak Haji katempo daria naker aya rezeki leuwih keur budakna jajan. Sikasan ngareret ka Oding kituna sabari imut asa milu bungah Pak Haji teh mere jajan jang budakna. Si Oding meureun mana mere kerjajan ge bedah geus lila langganan ngajual suluh ayeuna rek eureun kusabab hayang usaha ka kota cara batur keur mah kaayaan keluarga Oding teh
matak pikarunyaeun pisan jalbab jalma teboga nya kitu deui Pak Haji terus nyadiakeun suluhna sok sanajan teu asa-asa ka oding ari jeung langganan mah asa lain jeung batur geus jiga ka anak buahna bae Pak Haji ge teu itung-itungan ari si oding keur kapepet-pepet teuing sok majar nginjem heula sanggeus uras-urus jeung Pak Haji rengse Kang Oding gura-giru amitan balik bisi pamajikanana ngarep-ngarep duitna bisi rek dipake balanja Pak Haji hatur nuhun pisan nya hampura bisi kuring geus ngecewakeun ka Pak Haji henteu nanaon henteu sing hasil we nya usaha maneh di kota beh bisa nyugemakeun anak rubiahna nya pokna Pak Haji Jumadi pangaduakeun oding nurek ikhtiar ka kota nya nuhun Pak Haji nuhun sakituna teh terus indit sabari nepak kana tak-tak sikasan majar teh rek miheulaan balik nya sikasan unggut kituna nganyakeun Kang Oding anu rek balik pring bae Kang Oding indit tidinya lempang ngagedig muru ka imahna kacape asa leungit lempangna pinuh sumanget daria rek mere duit ka pamajikan rek ditinggalkeun ka kota duh watir ai teh ditinggalkeun duit mah pamajikan teh kumaha engke budak lamun jajan ye alhamdulillah Pak Haji teh aya meureun keur saminggueun mah duit sakieu teh sanajan teu cukup oge nya we aya 3-4 we mah lumayan mahi nya piraku we Neng Oning oge bakal cicing wae apan manehna sok buburuh ngaramet aya atuh keur nambah-nambahan mah mudah-mudahan wae mahi sakitu oge jong Jon bisa bisi teu dahar atawa teu jajan budak teh lamun seugna engke ditinggalkeun mangkat ka kota kitu garandang Kang Oding dina waktu harita sanggeus nepi ka imah Kang Oding gancang muru ka tukang kasampak Nyi Oning keur ngasur-ngasur suluh kituna sabari tunggang tonggeng noong seuneu Nyi keur naon Nyi aya naon Kang geuningan ih ngareurewas wae untung teu ti kusruk kana jero hawu Kang aena atuh Nyai make teu kudu ti kusruk kana jero hawu atuh da keur niupan seuneu direurewas akang mah meneh kitu geuningan teu Kang Oding sabari ngawagel ngarawel kana gado Nyi Oning atos asak sanguna Nyai teu acan pugu Kang pugu duh tinggal Kang parem wae geuning seuneuna kumaha atuh ieu teh Eleuh keur mah akang geus lapar atuh naon deungeuna ieu teh Nyai naon atuh Kang aya ge ngabeulem wae nya pada beureum kumaha ih lila keneh teu sanguna kitu Nyai duka atuh Kang da geuning gates keneh ieu teh tacan leupas kinkeun ku akang nya anu ngasurkeun suluhna mah ayeuna mah jig we Nyai gara ka warung Nyai balanja meuli kangkung jeung tempe Nyai sakalian meuli cengek ayang teh akang mah hayang dahar jeung tumis kangkung tempe goreng lauk asin peda jeung sambal tarasinya
Nah nikmat pisan jika nama Nyai. Nikmat Nyai. Nyoning kalakah kerung ngadenge salakina hayang dahar jeung sagala rupa. Nah atuh Nyai teh kalah nempokeun. Yeuh Nyai duitna jug kaditu balanja heula nya. Cek Kang Oding ngaluarkeun duit salembar 50.000. Yeuh buru Nyai balanjanya ka hade ulah poho pesenan akang. Cek Kang Oding kituna teh ngasongkeun duitna. Alah akang miloba-loba teuing balanja teh Kang. Kumaha isukan atuh Kang? Cek Nyi Oning meni watir kumaha isukan cenah budakna bisi teu jajan. Aduh Nyai tenang wae isukan mah. Ayeuna mah ieu we balanjakeun heula nya. Keur dahar ayeuna akang teh hayang yeuh. Dahar ajung ngeunah atuh Nyai kali-kali mah. Nya Nyi Oning teh tenimbalan deui kek diuit ditampanan jung hudang indit. Kang Oding diuk pindah kana jojodog diukna kituna yang hareupan hawu bisi parem seuneu. Nya keur kitu jol ti tukang si cikal asup bari bajuna baraseuh kabeh. Jang, naha atuh Jang baju teh meni baraseuh kitu. Tos ngalacai Bapak, ngesian bak. Sakalian mandi ka ditu. Anya, ieu bade nyandak andukna heula Bapak. Wanci maju ka peuting Nyi Oning nyugemakeun salaki kadaharan jeung belikeun anu jadi salaki ngabakalan kanu jadi salaki. Da cenah rek usaha ka kota bisi lila balik Nyi Oning jeung Kang Oding sapeuting maraton nepi ka azan subuh. Atos Kang sakedap deui Nyai atuh. Atos Kang. Kang Oding unggut kituna teu kuat nembalan. Kulisir lalaunan awakna ngagulisir kana gigireun awak Nyi Oning kituna gura-giru Nyi Oning nutupan awakna ku samping jol hudang rek nangtung terus lempang muru kacai. Kang Oding nuturkeun ti tukang rek ngawasuh pakean nana. Gela Nyai akang heula tuh sakedeung mah. Cek Kang Oding nunggeus aya di tukangeun. Nya Nyi Oning mundur ka tukang mere jalan ka salakina. Nyeh Kang Oding imut asa bungah kacida peuting cenah geus dibungahan ku pamajikan nana. Talila Kang Oding geus kaluar ti kamar mandi gituna. Mangga Nyai gera diwasuh cina bersih. Ih ari akang mah kirang keneh aki tukang. Tos capek Nyai masih kuat gitu Nyai. Akang mah sok aya-aya wae atuh da. Barang Nyi Oning mukakeun sampingna Kang Oding. Asa kabita deui hayang mindo blus wae Kang Oding asup ka kamar terus waktosna seepnya mohon waktosna kabujeng seep. Insyaallah enjing atanapi pageto tiasa dilajengkeun deui dida seri ka 7-nya.
Ya genep mohon Bangking ce ngaturkeun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cai.